Rek ka mana, Jang? Ayo, ah. Hah? Oh, ayo. Oh, ayo. Hah? Milu sok milu. Ayo, ayo. Hayang baso teu? Ayo, ayo. Hah? Ayo. Nah, kesempatan ya. Keur butuh wastafel ya, dititipkeun heula di material ya. Wastafel meunang ke di materialnya. Ayo, ayo. Kumaha materialnya? Ayo, ayo. Eh, bos. Kumaha? Lah, yo supir pakai gendut we, kenek mah anger ye. Lain butuh wastafel eh. Wastafel aya tuh kemana nih jadi? Eta lah, tah ieu we lah. Tapi lagi jang perungahan. Siap ya tangnya pisan. Yang mana mobil? Masih kena anger ya 250. Angger biasa 2 tilu. Ai biasa di cash. Anjing duitnya poho eh. Moal dibayar, bahasa ieu dibayar ya. Turun heula di dieu. Sabut ku aing. Bae ya. Alo, nitip we heula. Sok. Alo. Alo, bisi wajarkeun moal dibayar urang. Alo eta budak bibi. Oh, tadi ka dieu nya. Pan eta budak di dieu teang ni ku urang piraku. Bari mau duit teh oman. Heeh. Oman. Sok. Dek, bener alo nasi anu tadi. Oh. Oh. Hah? Ayo, ayo, ayo. Nah, ngaran Justin. Ayo, ayo. Kemananya si Ujang Alo teh? bener. Ayo. Sebal balik. Ah, ningal. Eh, iya. Ujang. Iya, alo abi ya. Tadi ku si anu meuli wastafel ngajaminkeun ieu nuju nyandak artos. Naon abi mah apal naon? Ieu mah alo abi. Cici, soalnya wastafel abi 250.000 tadi ngagadekeun ieu nuju nyandak artosna. Ieu mah hubunganna ieu mah teu wawuhan amanna deui ti tadi ge ieu teh kabur. Ujang mah Teh teh emang kabur. emang nyariosna kitu. Nya, ieu teh alo abi. Paingan. Ah, ditipu meureunnan ama ku si anu itu. Moal balik. Yang ah.